nyampurkeun mana anak aing gitu. Kitu. Zaman dulu mah sering, ke zaman aya emak jeung abah mah sering pagugum ka dieu gitu. Nya aya mah pagugum nya kungsina geus nelitikeun di dieu gitu pagugum nya gitu. Nya anak atut, nayaga topeng. Kamana topeng da ibingan aya atut alus sajeung epeng. Atut anu deket pisan mah atut. Kamana kamana geus atut teh dicandak. Di guruan, ku bagugum gitu.
dikembangkan, dikemaskan ke Pak Gugum. Ya pokoknya mah Karawang mah senina seni alam ngan anu ngembangkan hanya orang Bandung. Ide itu sebenarnya dari saya Kang Gugum deh, benar. Karena eta Kang Gugum, eta bogohna abdi ka Kang Gugum upami awewe lebak cinta. Nah, manis deh. Aduh, awak agung tapi lincah harita mah. Eta padahal manehna kolesterol. Dimakan usia. Iya mah dibatas tuh Kang Gusman ya. Kang Gugum. Ya tulang. Nah, Kang Gugum. Pada ngerasakan Kang Gugum? Eh, perkerah, kerah. Oh. Kang Gugum, kerah. Upah minta? Bagi minta di sana. Di sana, minus 10 juta, teh bagi dua sih. Punten, abis serang Kang Gugum teh apa, tika pukul di damas seangkatan. Dimana abis oke ngiring, anjuran, kukur ngiringan, cekongan mengerang itu, tata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.